ila hadratin nabiyil mustofa sayyidina muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala وبارك على سيدنا
كَمَا وبارك على سيدنا
وعلى المؤمنين لا
anta subhana kuntu mina walil fastadabna lahu سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bahaya opo
Saedah binti Haji kecil Sinagi Haji Gintu, Bapak Amir Mahmud bin Jamal terakhir ialah tokoh Mastabrani Haji Husaini Sekret. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Cukup hewan di pagi korban tekuru dagingan yang naon dagingan yang naon itu lu di dahara kuru teresep orang mau ke pemajikan maning padelit beca getemahi kempes baca eta nu resep mah teu dahar saminggu geus geus ngeunaheun bae urang duaa
teu cukup korban ku hewan anu majnun edan edan stres. Itu kene hewan anu makutu atu badi uzunin ewe celian. Nade ya urang geus tadi ambang pintu. Tanggal hijina bulan haji insyaallah menurut hisab qot'i hari Rabu. Kuari poe Minggu, Senin, Selasa, Rebo, ngahenen karasa jero. Aduh, tekolot bae lah kulon los gitu ya. Hitung-hitungan teh ya Allah ya Rob. Jadi berarti lamun perbor-bor bokemis Jumat tanggal 10. Maka lamun Idul Fitri diwajibkeun puasa heula Idul Adha ge puasa ngan sunnah. Irajana ge puasana mulai nang ke tanggal 8 Arba. Kangjeng Nabi tersepeun sapoe mah lantaran tawa paranti Yahudi Arba geus atuh cina ejeng Yahudi masuk sapoe doang gitu maksudnya puasana tambahan jeng tanggal 8 tarwiyah. Jadi 8-9 tarwiyah Arba. Eta ge kurang bagus tambahan di tanggal hiji puasana. Jadi mulai ti rebo puasana. Insyaallah sih nu ngarajika dieu mah insyaallah. Insyaallah lah. Bahkan nu leuwih bagus da pisan mah isuk ka Senin. Nungtungkeun bulan Dzulqa'dah. Urang teh dina sabulan sudah puasa 3 poe awal, tengah, akhir. Masyaallah. Sabulan teh sakitu bae tah. Tambahan bae ku Senin Kamis. Tah nya di sabulan teh kan awal 3 poe awal bulan tanggal 1 di poe naon bae? Tengah bulan tanggal 12, tanggal 15, akhir bulan tanggal 30 atau 28. Enggak sih sakitu tah sabulan teh. Tambahan bae ku Senin Kamis. Tah. Ya, eta puasa hebat eta masyaallah. Kanjeng Nabi asup puasa poe Senin ditaros ku sahabat. Gusti Rasul nah Senin teh sok puasa aya naon gitu? Sebab cek Kanjeng Rasul hari kelahiran kaula. Dilahirkeun poe Senin, diutus poe Senin, hijrah poe Senin, maot poe Senin. Lumantak lamun jelema maot poe Senin sebenarnya leuwih tibatan poe Jumat. Duh, atuh aya Kanjeng Nabi ya, deuk nyiksa ge moal, moal jadi. Begitu deuk disiksa, ish. Senin lewat. Wih, kelahiran siapa dulu? Masyaallah. Terjadi. Begitu aja pendis Senin ya. Pas dek disiksa ya. Ih Senin, Senin tinggal Senin. Nah ya, aya penghargaan Mas Senin teh wis hampir lolobana ulama Senin. Senin ka sore ke Senin kos kanjeng. Aya anu isuk-isuk ka sore Senin. Jadi kesimpulan nama tanggal hijina Rebo. Jadi berarti urang kabehan puasa poe. Urang mana? Masya Allah. Ya. Tinggal 2 poe di Senin, Selasa. Kesiti isu puasa teh. Bebeja kau pemajikan neng kakak rek puasa. Terus ulah nyuguhan kakak mulai tisu. Yes, betah.
bu, cak pemajikan barang gaji kacilok beda. Haji puasa ada jam 11 ke warteg. Nipu pemajikan. Masya Allah. Kanyawan-kanyawan sore kakak mau puasa seger amat kah? Batur maja puasa teh lilis kakak mas. Wuh, aku kakak teh. Kanyawan-kanyawan tukang wartegna eta ngirimkeun kembali. Assalamualaikum, salam sekum majikan. Ada apa, Pak? Ini tadi suami makan di sini, kembalinya nih. Sial, paingan. Aduh, kanyawan we. Tupat tipu kanyawan we. Ya Allah, ya Rabbi. Desa korban bena anu ewe celian. Baik celina sumpung kabeh atawa setengah saparo setengah tetap tesak cadeta ewe celia sebab celi itu bagian daripada daging ayah jelema dina domba tersebut kaceli baik rangu ceknya. Aya jelema dina domba tersebna ka buntut bae. Aya karasana meureun. Manan kitu ge bagi anu lanjut usia. Aya nu resep ka pelerna bae. Eta kana domba teh biasana kaum ibu resep ka pelerna bae. Nah iya beda-beda kata bagian daripada daging eta adalah celi. Geus lamun sumpung celina berarti kan eta cacat anu ngurangan karena daging. Sedangkan syaratna tadi salamatun min aibin yankusulah. Masya Allah. Kumaha jangan lamun ieu mah lain eueuh celina teh ngan soek. Soek urang soek. Ai celina mah aya ngan soek pernah nyana ngadoncla kana pager, pagerna aya kawatan. Haju kena celina we. Bahasa ngadoncla hebat. Weh, Vietnam teh mah. Tah. Kuari mah soek tah kumaha tah celina mah utuhkeun dengan soek lah dua sat dijelaskeun di dieu wala faqdu qarnin teh jadi bahaya ai tanduk tanduk eueuh tandukan lain qarnin wala faqdu qarnin eueuh tandukan disebut putukul be eueuh tandukan eueuh masalah wa kadza syakku udunin kitu keneh soek ceulina eueuh masalah be korban eueuh tandukan eueuh masalah eueuh tandukan mah lantaran tanduk mah lain bagian daging saan sok kadar tanduk eueuh lain pake cangklong mah saja sekali deh tengetkeun 10 poe deui urang kapehan bakal korban korban perasaan. Dah siapkeun duitna mumpung hirup keneh indah amat urang maot kemudian bas udang ti kubur berangkat menuju mahsyar mizan. Imbang amal hisab urang dipapagkeun make Lexus. Ya Allah. Aduh, mantep. Urang ngarobrol we sih gede amat. Atuh aing mah litu baheula kan beurit mah. Sing rada leutik. Aingnya kaduhung aing ge. Baheula padahal mah duit aya meulingan nu 2 juta doang ieu kos kieu ieu. Aduh, karimun aing mah duit. Leutik. Tinggal haji pendek, ajak dong aing. Ah, iya.
gablek ongko di dunia, korban tilok ya. Hayang aing. Ngajak moal anu ngajak di akhirat mah moal. Enggeus antepkeun kena ngubrus. Ya Allah. Ulah sumput salindu. Petakeun jang diri urang. Masya Allah kan indah. Berangkat dipapangkeun bagi kurban urang menuju mahsyar. Orang bisa ngabayangkan ke ya Allah ya Rabbi. Maka ini ngeweh nunulungan kan ke ma. Iwalti orang masing-masing. Make amal orang masing-masing. Nah. Jadilah mun ewe tandukan tebahaya. Artinya tebahaya teh asa. Kurban domba atawa sapi atawa embe eueuh tandukan disebut putukul sah sebab tanduk lain bagian daripada daging eueuh masalah cenah ieu mah tandukna ngan geuleutik dong eueuh masalah cenah ieu mah tandukna ngan gede sabeulah eueuh masalah cenah ieu mah tandukna aya sabeulah doang sabeulah mah eueuh masalah eueuh tandukan ge eueuh masalah kumaha aya sautak saeutik eueuh masalah. Wala fak bukor dinte bahaya korban tandukan. Tanduk ewe tandukan nama emang memang tata dina ti awal lagi tadomba ewe tandukan atau tanduk nama ayak nganarita kum singadu merini mambe nambe Garut. Begarut maresep bae kana udah aduh nyana mah teu meunang manggih musuh aja totoker bae. Jadi belah atau coplok. Masalah soal tanduk. Wa kadza syakku udhunin wa sababu kitu keneh. Celikna lamun eueuh celian sumpung atawa saparo teh sah. Tapi lamun bolong doang mah atawa belah eueuh masalah. Ya Allah ya Rabbi ya si gade urang sakeudeung deui bakal kurban ya pertarosan punten bah jana bade naros apa bener domba Garut teu sah dijadikeun kurban kulantaran domba Garut mah celina letik. Aya bae jeung bae nanya. Sebab di lembur abdi mah aya ustad anu teu ngasahkeun. Tah, kabeneran sih ku aing teu kudu dijawab. Tah, geuri bahas. Ya Allah, ya Rabbi. Jadi sanajan be Garut ari aya celian masah bae sanajan letik mun eueuh celian sah. Soek celina sah, bolong celina sah, be Garut, be Bogor, Sukabumi, Cianjur, wah be sah, nu teu sah mah embe ti Kuningan teu sah. Teu sah. Teras. Sah nu bisa meuncit. Aduh, si Allah. Masya Allah. Sial cek orang Kuningan. Aing teu sah burung bet di lembur aing. Ya Allah ya sah ya. Domba Garut teu sah dijadikeun kurban kulantaran domba Garut mah celina leutik caksa sah teu nyaho. Aing jadi Garut balade buku celina. Ieu kabeneran jelema nu leutik celina bae bareng bena. Teu naon leutik celina ge asal utuh. Celi asli na utuh nya atawa ditu utuh we utuh sarejan leutik nu teu sage sumpung celina jadi eueuh tandukan eueuh masalah bolong celina eueuh masalah soek celina eueuh masalah ulah sote lamun sumpung celina atawa pegat celina saparo atawa sanajan tilu prapat celina sajengkal eueuh setengahna teu sah celina sajengkal eueuhna 20
setengah netina sajengkal. Jadi mun sajengkal teh misalnya dia sebenarnya 20 cm. Jadi separapat teh seberapa senti? 20 cm separapat mah masyaallah. Boro-boro dagang miliaran siapa. Jadi 5 cm eueuh geus teu Gusti Allah, kudu nutup. Geli deui nu pingsrang ulah, nu buta ulah, nu gering ulah, wajar bin bayin budu bena budu. Saha nu hayang atuh kada harepe budu. Urang ge teu hayang. Lantaran urang teh kan sesuai jeung selera-selera. Hirup urang ya, aya zahir aya batin. Batin eta kadang nuturkeun zahir dina selerana. Ieu cerita selera ieu. Cerita selera. Lantaran mata boga watak deuleundeu indah-indah. Jadi ketika deuleundeu indah, ieu perwatakan aslina manusia timbul. Kalbu urang yang ruh tersepe karena akur jeung selera. Mentek urang kula pilih deuk kawin teh sesuai jeung selerana. Hideung urang maresepna nu putih, hideung Cina mah anu putih jasa. Tapi coba ge lamun di negro mah makin hideung makin dipake karesep. Anak lahir di negro atawa anak lahir di Ethiopia, tapi na kurang hideung, kurang dipake karesep, kurang dituna. Tapi lamun hideung letang. Wah, ini anak kita jeungna. Beda sadaerah-sadaerah. Mantaknya nama lamun bilih awet teh, waduh hideung. Daerah ditu nama tersepen kan putih-putih tersepen. Atau sadaerah ku Allah geus monok embak bajuna geus roreng-roreng-roreng nya hideungnya bajuna roreng-roreng. Urang aya di Mekah teh aku lah sok tapakur ya Allah Maha Kawasa Allah. Ingin hamba Allah nyeun makhluk aya nu geus hideung ngaju bajuna roreng-roreng. Rumbe-rumbe deui, rumbe-rumbe. Para jasa. Eta mah sakira-kira dibawa ka nagara urang, budak leutik seuneun. Atuh budak leutik seuneun masa umur 2-3 tahun mah geus pacaran momonon bae ku nyana eta mah. Boro-boro ka urang ditu ka haji pendek geus seuneun budak leutik. Pajar lain jelema ku nyana. Hai. Tah, ya. Beda-beda selera. Selera celik dibere perwatakan suara anu merdu. Irung dibere perwatakan ngambeun sengit-sengit. Ketika urang sesuai jeung selera, tenang. Dahar geus sarua. Rasakan Jakarta rada lada-lada anu saeutik. Rada doang. Padang. Jadi mah masak nama ngan saeutik cabena 2 kilo. Padang teh mah kos itu. Jadi lamun teu lada teh teu karasa dahar kadang. Kadang-kadang cukup jeung mah sangu jeung cabe bae. Urang Padang eta. Sebab nyana mah eta yunina yuni beo. Tah itu Padang. Tapi lamun parahyangan ka ditu manis, amis. Nah, urang ka Jawa deui ka ditu amis. Amis nalai deui ka Jawa mah amis mah amis tapi amis kos kitu. Beda-beda selera-selera letak. Jih. Mun da kurang Arab cukup bae dahar teh ku kurma urang. Isuk-isuk geus gadahal kurma sakilo can dahar. Sebiak sakilo teh kurma. Dahar urang Arab betah 3, 4, 10 geus dahar. Mantak di Masjid Dahrom teh geus we kurma, geus kacaikeun teh dahar nyana mah. Mun roti rotiat geus urang mah roti sempung pada kieu. Korma ongkoh urang mah. Ya encan eta onam korma lah jeung roti. Goreng sangu encan asup dahar. Goreng sangu ongkoh ku pat ongkoh masyaallah. Tambah wudu can dahar. Masyaallah kan aya kos kitu teh perwatakan nagara urang eta. Deh, uyuhan nagara urang maju. Uyuhan sakieu mah gede hutang sakieu mah rada uyuhan lah sakolong mah.
Nah sebabnya atu coba geti Bogor kadi itu menjelma singrani ingkuk bae. Asal isuk-isuk pekara rieu deku mamajuna negara tuh. Negara rokok bae jarum super bae. Anu jarum coklat. Itu turun-turunnya namanya kayak jam 11, jam 12 udah kumamaju. Di Iran mah di Iran, namun ayah nu dahar isuk-isuk jam 10, jam 11 tangkap di Iran. Di Iran ditangkap. Kayaknya anak-anak kan kula tahari tetea, neangan sangu isuk-isuk atau roti. Kaget, tidak ada restoran yang buka di Iran mah. Isuk-isuk temenan, jadi dia nama kudu sibet. Kudu sibet belajar. Ini orang apa nih korban wudhu apa ya? Watake. Orang ya Jawa ya Jawa Tengah. Jawa Tengah orang nyangan restoran es. Orang etadi restoran tu, lamun orang lewat Jawa Tengah lewat Kaler. Lamun ke Jawa Timur es nyangan restoran. Tapi lamun dia di Jawa Barat di Bogor, ke Cianjur, ke Toka Sukabumi, ke Bandung, ke Garut, ke Sasik. Sameter hiji restoran. Sameternya ini dan tanda beki dahar kan itu berarti. Itu berarti kan itu uyuhan sakieu mah negara maju kene. Dilawan ku dahar kurang itu. Iya, negara urang. Beih, makmur jasa, kaya jasa. Segala rupa aya. Mantek berani ngahutang. Ratusan triliun, no problem. Deh, dibayar kucau pandai gelang, selesai. So, ya, ngebubunga awak, bay, goblok. Apa masalah? Enggak, tenang. Di orang menyelega di panagara itu lega. Teka bayar-kabayar amat, ngecoplok gini. Bikin, ada itu, rese-rese. Yang mananya nak los? Mabari, negara orang mah. Kaya, barahan, masalah, temikir, beres. Atuh kuari ge urang lamun nyaritakeun seputar politik lain, teu jelas kumaha sih maksudna. Terus kajin ulah mikiran eta, mikiran korban be urang. Ulah mikiran negara capek. Mikiran negara kuari capek, sok geulah rupa dikeruk. Wabeh dikamanakeun, wallahu a'lam, ulah hayang nyaos ya. Ulah hayang nyaho geus pikiran nyana-nyana urang mah urang sakitu bae geus urusan DPR urusan legislatif eksekutif negara di luhur kajeun nyana-nyana bae urang mah sapira rakyat geus urang mah mikiran korban bae jang ka akhirat beres tenang hirup geus ulah loba pikiranna naon nyarita-nyaritakeun mikiran nyana capek geus urang mah geus bae boga duit korban di akhirat urang naik korban urang. Yeh, bisa gitu geus indahnya asa urang. Ulah mikiran segala rupa politik ekonomi cenah tu. Kuya mun teu mikir anu geus kajeun nyana bae. Di pikiran sakitu ku urang. Urang mah sakigieuna bae urang mah rakyat, sapira rakyat tetep geus. Ngan nu ti heula ka sorga tetep rakyat. Nu ti heula ka sorga mah tetep urang rakyat. Amin. Deh siapa asal gitu kan bunga bangunan korban encan non encan. Halo Gusti Allah. Ya sekali deh jeli sumpung atau pegatesa tapi sekadar soek atau bolong sah nubuduk sah kutu. Cek simkurin as-sahihul mansusu yadur yasirul jarab kaul sahih an dinas eta ngabahasakeun yadur yasirul jarab bahaya saitik buduk budukna teu pati loba tetep desa nurutkeun kaul sahih al-mansus anu dinas ulah we ulah nu cacat-cacat anu bakal ngagilakeun ngajarijikeun ngageuleuhkeun kana dagingna ulah ge kudu mulus eta teh cekul lagi baheula mandi pandian di sisiran
di minyak seungitan baheula mah korban teh baheula aya khusus minyak duyung. Minyak duyung teh minyak duyung tah anu gambarna kaluhur jelema ka handap lauk. Wae eta paranti ngaminyakan korban seungit korban teh masyaallah korbanna seungit dipandian diminyakan aing bogana mah teu mandi-mandi acan. Yelah korban berendeu masalah bebi kang mangga melalaki mangga majer mangga reneuh ge masalah sapi reneuh pake korban borene pake korban berendeuh pake korban eueuh masalah mencita sakali bae. Ijelum mama wamberene pake korban. Jadi kan geresal pencet tekudu rerene anak dipencetnya milu kaidung. Nggak sesuai halal sah. Sah halal. Ulah hese-hese. Empuk deh. Mantap. Oh masalah. Sama-sama. Ketentuan hukumna geus dijelaskeun, kautamaanana geus dijelaskeun, syaratna geus dijelaskeun, tinggal urang nyaritakeun waktuna iraha korban teh neuyeun ke waya dakhulu waqtuha wallahu a'lam.